Aduh, eta si gendut geus ningkah deui wae anjing. Dengan bangganya ngomong, saya rasa saya adalah wanita Islam KTP cenah. Aduh anjing. Emang bener mana ngomong kos gitu, hak-hak maneh, kahayang-kahayang maneh. Tapi anjing tong ngajedog di dieu gitu. Dengan bangganya ngomong saya nggak pernah sholat Jumat. Kerak daki. Jadi kieu nya anjing, mun maneh hayang bener-bener bebas dalam berbicara, tong ngajedog di dieu anjing. Di dieu mah agamana masih karentel. Nya, bebangus maneh teh ngerakeun nya. Sia mun ngajedog di lembur aing mung ditaleg ku aing jeung daging-dagingna gendut. Teu ngeunah sok ka dieu maju. Hampura aing mah hiji-hijina jelema atau aing mah sebagian jelema kalangan-kalangan anu menolak menormalisasikan awewe jadi lalaki, lalaki jadi awewe. Anjing mata rujit anjing sia teh hama anjing sia teh. Naon